Dan ulat dia balat tantama siluman silmin. Kebol. Magja dunungan dulu. Boga cita-cita anu mulia paleh kagungan anak anu soleh. Memang bener lamun hayang ngabogaan anak anu soleh inung bapana heula meureun anu kudu saroleh tur saleha. Daya teh kaula mah sabenerna mah. Lamun diobrolkeun ge kaula teh ieu teh sarua jeung panjenggot-jenggot tinu dugul. Kumaha kulah? Da kaula ge sarua ieu teh hayang ngabogaan pamajikan anu soleha. Ih, tangtos atuh sadaya ogé. Hayang ngabogaan pamajikan anu bener-bener ngabdi bakti ka salaki teh tanpa pamrih. Laras, kulah. Da pamajikan aing mah ayeuna, wah. Kumaha tah? Da lamun teu nya ka anak mah aing diserahkeun ku aing. Nakumaha kulah. Kada maklum pamajikan aing teh siluman ajag. Oh. Unggah peuting teh kitu we babaung. Oh, komo icang bulan 14 teh. Oh, kitu ganeng. Oh. Oh. Au au gitu. Kuring ka kulupuk teh aing. Goreng adat jabat teh goreng adat teh goreng patut di pamajikan aing. Da baheula na aing kapoekan di grebeg ku hancip. Aing teh hayang ngabogaan pamajikan anu soleha. Sae sami kula. Kabayang meureun lamun aing balik digawe atawa rek init digawe teh wah. Dipapageun ku pamajikan geus dangdan ya, balik digawe teh genah meureunan dina lawang panto teh ngadaguan datang aing teh disambut di baledeu ku imut anu ngageuleunyu walah genah meureunan bos ka imah dibawa aing teh dituyun ku pamajikan bari dipencetan. Maka jeung nanya bapak bade tuang heula, bade ibak heula, bade eueut heula atanapi bade eneng heula. Bade teh tubruk atanapi bade nubruk teteh. Ajir. Eta tah. Wala geunah meureun aing. Heeh. Kabayang pamajikan nu salehah mah lamun pasalaki datang teh dangdan teh seksi hareupeun salaki teh. Bujur ge dicentang-centang. Ya, eta. Supaya salaki kabita. Teu paribasana. Sagala diterapkeun, sagala dipasangkeun supaya seungit awak teh. Aya hareupeun salaki teh da lolobana awewe ieu mah kakara ka ondangan, kakara dangdan. Ka mall kakara dangdan. Ka arisan, ka karadang dan bebeakan, harapun salaki mah buladi ge. Harapun salaki teh kutang pegat. Korong garing dina pipi. Baju urut baligo. Sok bayangkeun. Bajuna teh urut baligo da ditulisan di tukangna teh coblos nomor 18. Atawa pamere ti material. Bulu kelek panjang. Bulu irung ronghok. Hah? Boro-boro aing gairah. Oh, mere pamajikan aing nu ieu aduh ampun. Lamun aing balik mah duit gede mah wah, nyebat ke Aang ka aing teh. Api nyebat teh ka aing teh. Lamun mawa duit mah bebeb. Eta lamun aing teh mawa duit, mawa duit teu? Henteu. Mantung sia goblok kitu. Mantok-mantok ka gogobrong sia can mawa duit mah. Alah. Gusti nu agung gableg pamajikan aing geuda maklum atuh da teu siluman siluman ajag. Ngaharengan neng, ngaharengan. Aing nu salehah marek mawa duit, rek teu mawa duit, wah dilayani. Dilayani. Komo
Oh hampura lamun saya pertemuan teh jeung pamajikan. Wah. Ari nu soleha mah sagala gaya dipraktikeun. Ya pasti tong. Supaya gairah salaki teh. Make jeung aya gerakan entep senok. Make jeung gerakan ajul gedang. Aya gerakan kapal miring. Aya gerakan golodog rayon. Aya gerakan soren bedil. Eta ku bagong sapintrong. Aya gerakan bagong sapintrong. Aya gerakan tsunami dadakan. Helikopter nutuk. Di mana goblok sih teh helikopter nutuk geus teh gerakan nahaon. Teu kapikiran ku aing. Oh, langgrang tina dipan mun nya. Gerakan mun nya cemeng. Make aya gerakan geriem nilem. Aya anjir ngajengkang ku eta mah teh. Aya gerakan monyet cemeng. Heuh sia goblok eta mah. Oh, udah ngising sia teh. Lamun aing teu moal duit ah, awewe teh eta weh gerakan gebog. Tiis. Satu gerakan eueuh. Tiis. Si goblok teh bari nyaliksik. Bari nyoho hape. Oh, bangke jeung nanya geus acan gitu koplok teh. Buru atuh sia teh. Buru atuh aing rek rek kedar seblak teh. Ampun pisan. Buru tunuh cenah. Kabayang isi soleha mah aing ini timah teh. Maka jeung di cium terang aing teh munan ditiup parijing di jampean salaki can leungit mah can waka abus ka imahna dijajap put neuteup parijing seukeut parijing geugeut ka salaki bari ngadoa namprakeun dua pananganna supaya salaki aya dina kaen salamet balik salamet aya dina berkahna leos salaki teu katempo bus ka kamar kunci panto der salat duha. Wah. Bagja. Ieu mah lain salaki ini geus eueuh teh. Naon cing? Momotorane momotoran. Mangkana make air aking standing-standing ning. Waduh eta. Dina tonggong cepat samurai. Weis. Majikan aing teh atuh da pendekar teh. Salaki ini teh ngariung jumbatur. Wah, ngagosip. Pasea anjing tatangga. Mineng teh pamajikan aing pasea anjing tatangga teh. Rek teh mineng kumaha pamajikan aing mah panasan. Oh, jeung goreng biwir. Tatangga meuli pajero manehna meuli panadol. Kabayang ku sia. Tatangga meuri mobil manehna naik ambulan. Da gering meureunan panas. Oh. Ka aing ditingali bapa tinggal batur mah meuli mobil baru jeung kitu. Oh, aing teh panas atuh. Matak loba pejabat anu korupsi gara-gara pamajikanana juga kitu tah. Oh. Batur meuli kulkas. Manehna nu panas tiris. Oh, dikerok ku aing teh gambar kulkas di tukangna teh. Oh, pamajikan aing. Batur panon teh meuli sawah. Bapak tinggal di batur meuli sawah deui. Kabeneran di hareupeun imah teh anu maot. Tuh Nyai tinggal di. Tuh bapak tinggal anu maot, tuh bapak iraha maot kitu goblok teh. Tapi da geus jodoh urang teh awe trajet kitu da naon ah. Mudah-mudahan nih ayah tetap taufik yang hidayahnya sagar rupa ke proses merenan tina etah hula urang teh ulah waka suudon hai para denawa kumpul kumpul Yeah.
Jaga kesebab pangabaktos Gusti buka tampi kaleng kabingahna. Usir gajang-gajang teuing ngomong teh atuh. Rusuh Gusti nya supados tereh. Tereh naon? Tereh gajihan. Oh, geus dibere. Alhamdulillah, alhamdulillah. Calukan batur-batur. Boros bes. Beres bos min boros bes. Oh, si mohon Bu. Tibulak Gusti, dibalik. Oh, si mohon. Tong rusuh atuh. Insyaallah geus bakal ka dari ieu Gusti. Abdi sebagai komandan. Dari sinen ka ditu kumaha abdi we? Iya. Mohon kitu Gusti. Aya naon teh? Ke heula. Lan, ke heula. Oh, si mohon mangga. Ari maneh rada telat di mana heula? Lan, rada telat di mana heula? Weh, abdi tos ngomean telektor. Ngomean telektor, si mohon. Alhamdulillah tilas nabrak budak. Di mana si telektor nabrak budak? Rektor di sawah, sanes di jalan. Da abdi mah Gusti rektor teh teu di sawah, di jalan abdi mah diange. Diange trek-trekan. Rektor dipake trek-trekan sumuhun. Lain-lain. Ku abdi dimodifikasi, di bore up. Walah. Iya Gusti, kenapa teh jadi genep. Kumaha Ferrari. Hebat atuh sumuhun, da abdi mah jamina kreatif. Gitu Gusti. Alhamdulillah kamari mendengar budak kamari dengar benteng. Tolong. Nya traktor abdi mah galak Gusti ah. Ganjang teuing. Ganjang teuing sumuhun acil-acilengan di jalan teh wah. Dabana geus gentos ku abdi jadi sigi tilu. Halangan nebasmi. Itu Gusti, da abdi mah ka mana teh kana traktor Gusti? Tolong. Nya hade atuh. Ku abdi dimodifikasi traktor teh Gusti. Jokna janten genep. Traktor teh sumuhun sesena ge jadi ageung. Tina sabaraha? Tina 200 jadi 150. Turun. Turun jadi ageung Gusti. Nya. Da jeung ngareking ge balap atuh. Meunang. Tapi Gusti. Meunang maneh abdi ka kantun. Iya. Da abdi mah Gusti ka Jogja wae kana traktor. Ka Jogja kana traktor. Sumuhun. Nepi, nepi ka Ciamis ge awut-awutan. Hey, Gusti kantos traktor. Acan wae atuh geurang gaul. Wow, kurang gaul sih teh. Geurang gaul atuh Gusti cek kali-kali mah traktor. Iya, sabaraha sadaya gaul. Tapi Gusti kantos ka Bungur ieu melake saladah. Melaksalada sumuhun, abdi mah ayeuna melaksalada Gusti. Melaksalada sumuhun, dikawinkeun sareng kelenci. Jadi naon? Jadi beak salada diakan ku kelenci. Setan sia. Itu Gusti. Aing Gusti kantos ka Arab. Umroh, acan aing bangsa buta oh sumuhun. Sami jeung abdi atuh. Itu Gusti. Daun deui. Honteu. Ari Gusti kuninga Persib. Tah. Apa? Ah, Persib Gusti. Persib teh kamari teh kengeng sareng Bali. Bali United. Engke teh Persib teh lebet final. Persib finalna jeung Barcelona. Ah, nah teh. Lain Barcelona kalau ge apa Madura tah geuning eta apa? Abdi mah bima heureuy we Gusti, abdi mah jelema humoris. Oh, kumasia we. Sareng Madura Gusti mudah-mudahan kenging ah. Nya. Gitu Gusti. Gusti kantos main bola? Can pernah. Oh. Kira gaul atuh. Masia we cumon Gusti. Tapi Gusti kantos manginten sacan sanajan teu acan pernah main bola mah kantos mani bola. Mandi bola kumah mandi bola geningan. Baru dak sok mandi bola. Oh anak kaula mah pernah tuang putra. Iya. Ari mandi bola ngange anuk henteu. Pasya kumah teu nanya teh. Eh, pun anak mang main bola make jeung make sampo segala rupa. Goblok sih teh. Itu Gusti. Gusti uning ngalauk sapu. Apa? Aya lauk sapu aya gagangan teu. Masih lu kata tanya gulung saya teh ente Gusti teh mabih mana rasungkul nya Gusti kuningat tangkuban parahu apa eta tangkuban parahu kantos nang karang teu
nangku baik mun geus kecangkeul. Gusti uninga gunung salak. Apa? Eta kesenteuk salahna. Gawane cita kumaha tatanya teh? Mohon Gusti abdi mah jalma kapungkur abdi cita-cita yang jadi ieu yang jadi wartawan. Nya. Gusti uninga laut mati. Laut mati di Arab. Sumuhun. Ya, tete-tete pun bapa nu maehanana teh. Kok boleh palae uninga kitu? Pun bapa mah galak, laut oge dipaehan. Iya, Gusti kitu. Gusti uninga Gunung Padang. Apa aya lauk kembung teu? Koplok sieun, emangna masakan Padang. Pilih kitu di Gunung Padang aya lauk kembung. Gusti. Naon? Uninga beas beureum. Beas beureum, cumohon. Naon? Saha nu ngeceta eta? Ya tadi tu nae beureum. Oh, panginten eta beas beureum teh PDI pangintennya. Goblok. Meungeus goblok ah. Edit set. Gusti apalah emas. Kan niraya lo munur wewet ini layang rana, wewet ini layang rana. Kawening haleang lain urang tapi anu mah kawenang tapi anu mah bumi alam dharma ukur wawayangan baik ragataya pangawasa anak mun sok kasasar nyalampah nafsu numata kadukung badan anu kateu